بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Minal ladzina hadu diantaris jama-jama hadu seringkali disebut ya Bani Israila, disebut Yahudi atau Nabi nganggo bentuk alladzina hadu. Jadi ada kemungkinan memang Yahudi sebagai keturunan nasab atau Nabi Yahudi agama. Tapi oke, alladzina hadu jadi Yahudi, berarti asalnya lain. Jadi Yahudi. Eta berbina di atas Yahudi peringatan sanes kang orang Yahudi gitu. Lantas anguskeun urang sadaya ulah jadi Yahudi. Kata mereka sejak awal Rasulullah SAW sering mentonkan berbedalah dengan Yahudi, berbedalah dengan Yahudi, berbedalah dengan Yahudi. Gitu. Di antarisna punten nganggo jangot, tetepan eta intina teh ngurun kumis, nguput jangot da hakikatna mah gitu. Eta teh berbeda dengan Yahudi. Jadi sana spiritual tapi berbeda dengan Yahudi. Perilakunya yuharifuna kalimat ngarobih kalimat-kalimat itu lantas nu dipikah riwang ayeuna mah sanes ieu sareng toret nah geus teh aya ieu sareng toret mah geus tamat robahna teh tos tamat robahna teh dugi katina dasarna agama parantos ruksak pangeran hiji jadi tilu ngalah jadi haram akibat merubah itu maka dipimaksa didugikan ke orang sadaya. Oke berulang-ulang Rasul mengingatkan tina segala sisi yang paling sederhana sekalipun kade ulah jika Yahudi kade ulah Yahudi teh kitu. Sabab bapami hal-hal yang kecil orang terus ngabiasakeun mirip Yahudi nah riwayaga dipikah hariwang perilaku anu berbahaya ieu ngarubih agama. Wa yaquluna tasarajengna sanes bae ngarobah naskah. Tapi ungkapan-ungkapan disamarkeun gitu. Wa yaquluna warna nyarita sami'na wa asaina. Abdi nguping tapi wa asaina dina hatina nolak gitu. Sami'na sim goreng sararea nguping, koding sararea nguping, tapi asaina koding sararea rek nolak karena syariat, karena taklif. Wasma kupingkeun pok nanti gitu ka Rasul goero musmain tapi maneh teh mau adi deui sakitu ungkapan sareng hate teh palimpang dina pamaksada lapan-lapan yang baik pun ngahaja dimanai buruk berikutnya waroina ayatna tina roa yar'a teh memelihara mengembalakan roin pengembala tapi tiada ru'unah mah bodoh. Layam bi al-sinatihim mamutar-mutar lidah ya pinter nyarios. Yahudi pinter debat kakara eleh ku Allah. Jeung manusia mah teh eleh Rasul oge. Kapan Rasul diracun gitu ku istri Yahudi. Katuang berarti Rasul terang. Tapi saya banding rauskeun gitu ada yang lain. Kepenak we gitu dikeluarkan dari tapi ada sebagian yang masih ada di nabaham Rasulullah terbawa Madinah sebagian ulama menganggap Rasul mati syahid itu walaupun tidak mang dina normal penyakit dan penyawat penuaan gitu sareng anu normal tapi hakikatnya salerosna cenah aya bagian tina sisa racun Yahudi itu. Maka sebagian menganggap Rasul itu matinya syahid karena beliau diracun oleh wanita Yahudi. Jadi mana benernya ngaracun? Nya gitu pokoknya. Mun kuring mun anjeun apa berarti anjeun nabi. Mun anjeun teh apa berarti lain nabi cenah gitu.
Katanya, gue pintar debat. Yahudi mah itu pintar debat. Ngan kawan teh walau punya lama mah cara debat. Kalau buat peristiwa itu. Waktu anak fidin mencela agama. Gitu jadi gawina teh moyong agama. Ngagulang ngaper kecap, ngagulang ngaper bahasa. Masa menyalah manai artos meraya artos saya artos awan nu bagi nu di awanan wawana roina tadi kan roina harusna perhatoskeun abdi tapi roina kuring nganggap maneh tolol gitu nu dipakeun nu awana ruunah mah tolol roia mah rakyat roin penggembala kan begitu roia rakyat artosna yang melindungi dan dilindungi ngurus sedang diurus gambaran penggembala. Malah di kalangan Nasrani kan sohor eta bahwa umat itu gembalaan dan nabi itu penggembala. Kemudian diterapkan kepada ulama. Walau annahum qalu sami'na, kalau mereka mengatakan sami'na wa ata'na mun sedaya mah makna sakuduna sami'na wa ata'na tapi maranehna sami'na asaina gitu. Pada kadana sami'na ata'na. Kemudian wasma tadi sareng naon? Wasma yang gue rumusmain. Padahal saya nama biasanya wasma wangdurna kuping perhatoskeun abdi nuhunkeun manut perhatosan. Jadi lerusna kalimatnya samina wa atona dirubah jadi samina wa asaina. Wasma wangdurna jadi wasma gue rumusmain. Kuping dengan anjeun teh lain nu bakal dikuping gue rumus main merecehkan Rasulullah SAW lakana khairul lamun sed marana nyokot harti nu sabenerna nu panghadena khairul lahum hade pikeun maranehna wa aqwama jeung leuwih lurus walakin tapi la'anahumullahu Allah ngalaknat bi kufrihim. Jadi sanes ngalanat jalemana, sanes ngalanat kesepuannya tadi teh ya, ngalanat karena kekufurannya. Jadi kekufuran mengundang laknat. Orang boleh taat, boleh kufur. Ketika memilih taat berarti memilih kebaikan, memilih kufur berarti memilih keburukan. Mereka sumping karena keburukan pilihan mereka sendiri. Itu sanes Allah maksud. Malah mereka ambil perilaku memantaskan dilaknat kan begitu. Jadi hakikatnya Allah bukan pelaknat, Rasul bukan pelaknat. Rasul sering dipunut, ya Rasulullah doakan goreng jamaah itu goreng diutus lain pikeun ngalaknat itu Rasulullah. Jadi Allah bukan pelaknat, Rasul pun bukan pelaknat. Tapi la'anahumullahu karena apa? Bi kufrihim, kekufuran mereka yang mengundang laknat Allah. Fala yu'minuna illa qalila kayaan ageng hartosna urang giring ngamulamanti sapertos kieu teh aya nu tara kaungkap upami urang sadaya baca sendiri atau nabi kandangan maos terjemah wala yu'minuna illa qalilan ai qalilan teh naonana imana jelemana itu kata mana dua anak gitu tapi justru untuk ngkomentarkeun yurehing makna seperti kieu tara kaungkap dina bahasan salancar tapi kurang tiasa kenging petunjuk jadi la yu'minuna illa qalilan no qalilan teh naon tiasa imana qalilan imana saeutik atau nabi nu imana saeutik aya keimanan anu saeutik aya jami Yahudi yang banyak itu nu iman saeutik gitu. Agama nu kedah diimani sepenuhnya iman kan saeutik padahal kadana ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih kadana kan iman teh maksimal kadana teh. Tapi banyak di antara mereka imanna saeutik padahal kadana iman teh total gitu. Nu kedua iman teh saha jami Yahudi yang mereka berkelompok dan banyak orang tapi nu iman ngan saeutik persentase nu imanna saeutik itu hartos la yu'minuna illa qalila
teu iman kajaba saeutik. Naon nu saeutik teh? Tiasa imana, tiasa nu imana. Di awal terus digikeun kita bicara tentang Yahudi, tapi sesna agengna kanggo maparingan peringatan ka urang sadaya gitu eta intina mah. Da sanes bacaan orang Yahudi. Saksana di antara Yahudi aya anu meneliti tentang Al-Qur'an, tapi sangat minimal sakedik orang-orang yang non muslim mempelajari Islam. Tapi kenapa seringkali Allah sareng Rasul namanya menyebut mereka justru memberi peringatan ke orang sadaya. Tadi peluangna Yahudi sebagai suku bangsa, Yahudi sebagai ageman, idealisme, cara berhidup, atau Yahudi naon gitu. Matak dina kecap inaladina hadu mah saterusna yang jadi Yahudi. Jadi mah bisa jadi lain bangsa Yahudi, lain agama Yahudi ngan jadi Yahudi. Sanes forma bina agama tapi perilakuna Rasul sebenarnya naparinan peringatan seperti itu. Suatu saat kalian akan ikuti mereka sejengkal dengan sejengkal, satitik, salengkah. Para sahabat, siapa yang mereka ikuti apa Yahudi, siapa lagi saudara sahadai gitu iwati. Jadi itu seharusnya dikhawatirkan teh eta Maryam sejak awal tina pola hidup, cara berpakaian. Tapi kan itu jenis sangat temporer. Dan abot nama kan perilakunya, sikapnya gitu, pola pikirnya langsung abot. Eta Maryam sabada sate acan asli baik dia gambarkeun. Mereka bisa berubah-ubah pola. Kan mustasrikin. Mereka menggambarkan orientalisme. Orang-orang ulama-ulama mereka, ilmuwan mereka mempelajari Islam, dicari kelemahan ke orientalis. Gitu. Orang-orang yang non-muslim mempelajari Islam. Bagi Islam dianggap budaya timur, orientalis begitu. Dianggap budaya timur. Saudara Asarawi itu sudah lampau. Walaupun mereka berhasil gitu. Dan margina Islam tidak berkembang. Kemudian banyak jami-jami anu ngabantu penjajah. Ya lantaran pola para orientalis itu. Quran tong dihartikeun pan gitu. Kemudian pisahkeun agama tina negara itu pola mereka gitu. Ditepakeun kaum muslimin. Kalau pendirian sekolah-sekolah dina mangsa politik etika, kan terjadi pergolakan di barat. Orang-orang Eropa, anak-anak muda tidak setuju kepada orang tua mereka yang menjadikan bangsa Asia, Afrika jadi jajahan. Di kaya buku kan bahwa Bible mengabsahkan imperialisme, kasus pendidikan. Itu karena perkembangan kemajuan. Mereka menuntut tong diperes wae. Di abad 19 kan tanam paksa. Paling lama tanam paksa di Indonesia. Hampir ada 100 tahunan tanam paksa, melak kopi, melak teh. Berbarengan dengan itu abad ke-19 boleh dibuat jalan kereta api kamana kanggo ngakutna. Matak di mana jalan kereta api? Banyaran, kanggo di Pangalengan, Ciwidey kanggo hutan-hutan Ciwidey, Sumatera Barat seperti itu di Sumatera Barat. Kereta api kanggo ngakut hasil bumi ke pelabuhan gitu. Eta strategi nanti diakut sadayana hasil bumi di urang teh kopi dan sebagainya. Jadi tanam paksa di dunia yang paling lama dilakukan oleh imperialis di Indonesia. Kemudian timbul pemikiran baru, lahir sasaran pemikiran baru di dalam teologi Nasrani gitu. Sareng sering musim kadugikeun aya Protestan, aya Renaissance karena mereka menganggap bahwa agama diperalat oleh penguasa gitu, diabsahkan perilakunya ku para pendeta. Ieu dimaksud teh merubah teh nuturkeun ka hayang banyak penguasa gitu. Nah pengarubah lantaran pikeun mendalili perilaku penguasa. Eta margina aya hadis kata disebut teh isyaratna kitu. Afaqihun umana urusul cenah Rasulullah.
Ari para fakihun, para fakih, para ahli agama teh penerima amanat para rasul. Hatta yadhulu fid dunya, sampai mereka masuk kepada dunia. Kajabat lamun terjebak dengan dunia. Itu para sahabat tuh malos maduhuluhum fid dunya. Kumaha para ulama, para pemimpin agama masuk ke dunia teh. Itba'u sultan. Mereka menjadi pembela, pemberi keabsahan perilaku para sultan. Gitu. Sultan beda cara ngumaro. Kalau sultan kan konteksnya orang-orang kejam, pemimpin-pemimpin yang menggunakan kepemimpinan untuk kedoliman. Tak ulama lu jantan beberna, jantan pembelana, pengabsahan karena perilaku. Pengabsahan karena perilaku itulah yang dilakukan pangna yuharifuna teh eta pangna mereka merubah teh ka manaon? Karena itu kepentingan mereka jadi untung, kemudian para penguasa mampu melaksanakan pemerasan. Kalau tadi teh ya, mereka dari Eropa itu negara-negara Nasrani, negara kaya ngalih tina Katolik karena Protestan, dina Renaissance negara Belanda, sebenarnya negara agama. Maksudnya menjadikan agama sebagai pengabsah perilaku gitu. Dan kemudian terjadi pergolakan orang-orang muda, mereka tersentuh nurani perilaku rek gitu seumur-umur nyanyakeun sekolah gitu. Abad ke-19, 18 lebih ada masa sekolah di urang. Kan baik. Tapi anaknya lantaran penasehatna para orientalis ya kenging mempelajari di damai sekolah-sekolah berwarna Belanda. Padahal di Jawa saya 300 pesantren. Dipimpin para ulama tiap sekolah asal nama pesantren nu mendidik anak muda teh. Tapi terasa pengaruh para ulama justru melahirkan para pemberontak cek bahasa tanda petik gitu. Maka yang ada di sekolah menyaingi pesantren. Supaya ulama tidak jadi tokoh sentral. Sekarang-kadang terbagi dua gitu. Nah di sana justru yang terjadi tragis nanti pengikut para ulama alias pesantren dianggap jelema-jelema kampungan, santri sarungan, guru. Kemudian sekolah Belanda intelek. Nah, di sana belajar bahasa Arab, di sini belajar bahasa Belanda, di sini bahasa Arab. Di situ diajar usul fikih, diajar balaghah, di dia dasar filsafat. Mereka modern tapi sedang dijauhkan dari agama gitu. Didikan sekolah-sekolah Belanda pintar karena kan disiapkan untuk pintar, cerdas karena disiapkan untuk cerdas. Tapi mereka menjadi pegawai yang baik, jadi amtenan, jadi pegawai negeri yang baik gitu. Ditabihkan karena pengaruh agama, dan justru agama yang mempengaruhi pikiran orang Indonesia menjadi ingin membebaskan dari Belanda teh. Tema sana saur urang, saur peneliti sejarah disebutkan santri insurrection. Awal-awal gerakan pemberontakan itu santri insurrection, perlawanan para santri. Apa dalam seperti itu? Tapi ayat 300 pesannya di Jawa, Dayana mengajak karena pembebasan. Tapi kemudian orang juga memberikan orientalis diperalat karena mempelajari Islam, dicari kelemahannya untuk menjadi bahan baku mereka membuat kebijakan gitu. Jadi lahirnya sekolah-sekolah Belanda teh sabada dipelajariku pada orientalis kalau buat Snowhorfnya kan. Mereka jadi api-api asup Islam kan. Kemudian datang ke Mekah. Dengan aku Islam mau masuk ke Mekah, mau bisa. Nah untuk tugasnya, mau di pemerintah Belanda untuk mempelajari pikir menjadi konsultan, juga nama konsultan membuat kebijakan negara supaya menguntungkan mereka dan kekuatan besar kaum muslimin gitu bisa dialihkan. Maka lepaslah anak muda dari ulama, lepaslah anak muda dari agama. Sekarang mereka pelajari bahasa Belanda, mereka sekarang pelajari
filsafat, pelajari musik barat yang dianggap modern. Pesantren kuno, tentunya orang muda akan tertarik dengan itu. Maka idolanya pun berubah. Karena idolanya ulama, idolanya nabi, para sahabat, anak muda setelah sekolah Belanda, ya Socrates, pindah idolanya ke filsafat karena para filosof, Shakespeare. Jadi idolanya pindah, mereka merasa modern. Apa yang mereka dengar? Lagu-lagu, musik-musik klasik, bayangkan bapak-bapak sadaya, lagu-lagu gereja, sanada seorang musik klasik gitu kan, gitu. Jadi mereka berubah sama sekali. Walaupun tidak berhasil total, kenapa? Lantaran di antara barangkali ayah dalam sekolah Belanda pernah mengenyam pendidikan dasarnya di pesantren pada Panasir, kan itu sekolah dari lemburna sekolah agama di Bandung, Lebet Ames gitu. Ada Peter, bahkan justru itu bakal keislamannya yang menjadikan beliau tidak menelan mentah-mentah kurikulum sekolah Belanda tah jantan yuharifun ada gitu. Kamanaon merubah, kamanaon mengganti untuk kepentingan para penguasa. Bahwa kekuasaan akan sangat memerlukan tokoh agama untuk apa? Untuk mengamsahkan tindakan. Itulah yang merubah agama dilenturkan, agama ditundukkan karena keinginan. Ya, tokoh anu kali kalebat menarik. Umi generasi tacana Sayyid Qutb. Sepikiran, tapi digantung. Sayyid Qutb digantung. Kan menarikna, gambarnya tadi teh nalika bade digantung, bade hukum mati, sumping ustad. Itu ajengan sameme anjeun mayunan kematian, kade poho la ilaha illallah. Jadi gitu. Cek Sayyid Qutb, si ulama yang teguh pendirian itu, kuring pae lantaran ngabela la ilaha illallah, mana hirup makmur lantaran ngajual la ilaha illallah. Itu kata Sayyid Qutb. Nalika bade dihukum mati, datang ulama dalam tanda petik teh. Dan nyambutna norma gitu. Tah si Asy'ari mah gitu. Sami berlanjut pemikiran Sayyid Qutb, tapi beliau memaknai ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dengan cerdik gitu, dengan cerdik, tidak keras. Kemudian ada ini fatwa sejena sami menggelisahkan. Fatwa Islam Quran itu menggelisahkan para tiran, pasti gitu. Lantaran kadoliman akan bertentangan dengan Quran. Tapi ayat Sayyid Qutb Asy'ari mah memberontak itu haram. Itu memberontak itu haram. Jadi mereka punya keuntungan tina pahaman jeuna yang memberontak itu haram. Sanajan panas deuli kadang pidato nama. Tapi beliau anti pemberontakan. Pemikiran saya Asy'ari mah dina Al-Qur'an ayat-ayat mengingatkan bahwa yang memberi kekuasaan adalah Allah, yang mencabut kekuasaan juga Allah. Ayat itu dihartoskan ke Asy'ari, amar ma'ruf nahi munkar mesti maksimal, tapi memberontak maulah. Itu si Asy'ari mah. Allahu malikul mulka dengan ayat-ayatna surat Al-Mulknya dapat. Yu'ti mulkan man tasya wa yanzi'ul mulka man tasya biyadikal khair. Ayat eta dihartoskeun kakawasan paparin Allah, nu maparinkeun Allah nya cabutna Allah kakawasan mah. Nah, kepahaman anjeunna terimalah kenyataan yen Allah memberi kekuasaan. Jangan berusaha mencabut. Kenapa? Allah sudah berikan menurut pilihan Allah. Baik ataupun buruk itu terserah Allah.
Tapi kekuasaan mah dipaparinkan ku Allah Subhanahu wa taala. Yang berhak memberikan dan mencabut kekuasaan hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka memberontak sama anjeunna anggap haram gitu. Tapi dengan pemikiran amar ma'ruf nahi munkar, nasihat itu harus maksimal. Mereka panas cepilna lantaran Syekh Al-Sarawi banyak mengkritik. Tapi ayah yang menyelamatkan beliau gitu. Tidak digantung seperti Sayyid Qutb. Kenapa? Beliau diselamatkan dengan fatwa beliau, pemahaman beliau bahwa berontak itu haram berdasarkan ayat Al-Quran. Kenapa? Yang memberikan kekuasaan itu Allah, yang berhak mencabut kekuasaan cuma Allah. Maka kita tidak boleh mencabut kekuasaan. Pada proses terjadi Allah sudah pilih, sudah. Walaupun pahit itu keputusan Allah. Tak kita pemadagan ajeuna teh. Diurang aya contoh kasus dina Pak Pikih nu salajengna kantos sadena ka kuping Abu Dzar. Rasul ieu bagan dia calik we. Kulem ngawarasukan pada sadena hadisna teh. Katinga ku simpul Rasul calik tapi kulem wangsul deui, sumping deui Rasul gugah. Lajeng Rasul dadau. Man qala la ilaha illallah. Itu. Summa mata fi dakhalal jannah. Singsa mengadakan la ilaha illallah kemudian dia wafat dalam la ilaha illallah dia akan masuk surga. Singsa mengadakan la ilaha illallah. Rupi-rupi hadisna tiasa jantan redaksina beragam. Namun salah sariasna man qala la ilaha illallah singsa mengadakan la ilaha illallah wa mata alai kemudian wafat dina la ilaha illallah jannah. Kemudian Abu Dzar naraskeun wa izzana wa in sarqa kumaha upami zina kantos zina kantos mencuri nya bakal ka surga. Kemudian bertanya lagi wa izzana wa in sarqa kumaha lamun kantos zina kantos ka mencuri nya ka surga. Dia masih penasaran. Wa izzana wa in sarqa kumaha lamun kantos dina kantos nya ka surga nu eta nu ka surga malina anu katilu kana wa in rogima anku abidarin sanajan Abu Dzar terido ka surga. Kata-kata kita terjebak juga. Tapi ungang ngadegeun hadis eta Abu Dzar neraskeun wa in rogima diteraskeun ajeuna. Jadi ajeuna pribadi tetap teu nyaman. Ngadukeun eta hadis sekedar sajalan terahna teu nyaman. Singsa nggadakeun la ilaha illallah kemudian mati dalam la ilaha illallah dia akan masuk surga. Itu hadisna teh. Beliau penasaran wa injana wa insaraqa kumaha lamun kantos maling, kantos mencuri, kantos berzina nya ka surga. Dugi katilu kali. Karena apa? Rasa terido nya la ilaha illallah. Wungkul tulis zina tahun maling kan surga kena baik gitu. Dikaroseun namihan wa in rogima an rajulin anku Abu Dzarin sanajan Abu Dzar terido ka surga. Ka surga mah hak prerogatif Allah. Mun Allah ngeresahkeun pakai protes. Bapak gitu deh. Boleh jadi orang kayak gitu. Nah, nya ka surga. Untuk membedakan mana wilayah Allah, mana wilayah orang. Kehadiran orang diajenan ke Rasulullah. Bahwa kalau hadis itu saja lantaran tanpa ramu-ramu yang penjelasan yang lainnya kita hariwang. Asal la ilaha illallah ka surga gitu. Enggak ditaruhkan. Wa izana wa isaraqa. Jadi kali terusnya. Jadi kan ini hadis disebut sedang etana. Setiap kali menyebut hadis itu Abu Dzar nyalira disebutkan eta. Wa in rogima anku Abi Dzarin sanajan Abu Dzar terido. Wa cek anjeunna nalika nerangkeun hadis eta berarti mah gambarkan beliau tidak nyaman kalau menerangkan hadis itu panok teuing sieun malah paham. Tak sih beri nyobi aya hadis hasan. Hadis Hasan biasa diamal dalil.
sing saha anu maot malam Jumat atau poe Jumat bakal dilindungi dina siksa kubur satu teu. Sing saha anu maot malam Jumat atau poe Jumat Allah bakal ngaraksa eta jami tina azab kubur. Ridho teu. Ridho kumaha Allah enak keliwiung. Gitu. Tapi di antara orang-orang Firaun wah banyak dalil bikin membantai itu kan sering juga ayeuna membantai itu adi itu Allah nah yang ngancara supaya hadis eta teh diaturkeun sejalan terana. Dan keluar yang terbaik terima kan kumaha Allah itu. Mun bapak mau malam Sabtu tong siri ke malam Jumat. Mau malam Jumat jeung poe Jumat bakal diringankan tina siksa kubur. Ayo berdalihnya diringankan malam Jumat Rungkul gitu. Macam-macam bae pokona nama seueur jamin itu satu hiji ku hadis eta. Piraku nyapan maot kan nya. Waktuna jeung tempatna urang teu terang. Piraku nyababeun urang salamat lantaran ku poena kan begitu logika nu jalan. Tapi saya para ulama ya terimalah. Apa mau? Tong siri kena maut malam Jumat atau poe Jumat. Nah seperti itu. Eta pamadegan Syekh Asy'ari itu. Beliau mengatakan yang memberikan kekuasaan itu Allah, yang mencabutnya Allah. Sebabnya berontak tidak boleh. Tidak setuju seperti apapun. Kalau pemimpinmu sudah jadi karena proses bersama musyawarah, terimalah seburuk apapun. Tapi lain harusnya eureun almar ma'ruf nahi munkar. Tah kependapat anjeunna eta dia tidak bernasib seperti pendahuluna. Sayyid Qutb itu dihukum mati. Lantaran kritis na ka pamarentah. Itu sareng ditakdirnya pemerintah Mesir salamina itu tidak pernah ditakdirkan partai Islam menang. Tetapi minoritas mereka yang menang. Lantaran ya proses demokrasi tidak menjanjikan apa-apa. Orang hadiwang begitu. Ngangkat pemimpin di urang, maka proses mengutamakan itu padahal tidak menjanjikan apa. Milih pemimpin berdasarkan suara terbanyak. Apakah menjanjikan kualitas? Tidak ada jaminan apa-apa. Orang setia ke jamiah, iya kita setia. Tapi kalau pemimpinnya diangkat melalui proses seperti itu, apakah menyamankan kita? Kenapa? Demokrasi tidak menjanjikan apa-apa. Yang jadi bukan yang terbaik. Yang terbanyak mendapat suara kan begitu. Bahkan kadang-kadang begini segala hal seperti itu. Voting, segala-gala voting sesuatu. Kan anak sebaliknya. Yang sedikit boleh jadi yang lebih benar daripada yang banyak. Walaupun belum punya pilihan yang lain, tapi jangan menjadi pilihan final. Tapi carilah cara yang lebih proporsional gitu. Mohon adipan satu orang satu suara tidak menjamin apa-apa. Lomba-lomba gampang. Kalau geus make ambisi mah bisa direkayasa. Bisa direkayasa. Nah, tadi teh lamun geus jadi kudu taat kitu teh eta nu jadi benak banggana teh mun geus jadi teh menang memberontak. Nah, saya asal itu sesulit apapun, seberat menghadapi para pemimpin yang menekan, selama kita pernah punya saham, punya kesepakatan, terima itulah paparin Allah. Kakawasan paparin Allah menyambut dengan Allah wungkul, eta pendapat Asy'ari, tapi justru itu yang menyelamatkan beliau. Tapi saya Asy'ari yakin anak Quran, lain yang selamat kali
dilepas paham. Beliau lain menjilat pemerintah, dia yakin Quran kudu menggambarkan seperti itu, bahwa pemimpin itu pilihan Allah dengan proses apapun, kalau kesepakatan sudah jadi, tidak ada pilihan lain. Tidak boleh mencabut kekuasaan mereka di tengah jalan. Kenapa? Allah memilihnya. Nuhak memilih seorang mengangkat Allah Subhanahu wa taala eta margina di Arab Saudi mah demo ge haram. Panggede-gedena gaji di Saudi mah guru agama. Orang yang mulia diantaranya imam masjid. Pun alo Haji Dedi di Katapang ngagamngan ngobrol ke Cibening sana teu ngalaman anjeunna mah panggilan awang teh ngobrol gitu. Kudu biasa we tawaf dan sebagainya ngeung sirinu. Datang sirinu. Aya mobil limusin. Nganggo sirinu. Mun di urang aya sirinu naon? Ya, lamun teu pejabat teu maot bedanya gitu. Ya mah dongeng pun alo. Ternyata imam masjid di China nganggo limusin. Nanti masuknya ke masjid lawan khusus di bawah tanah. Bener muncul naon dengan aman pengawasan. Jadi gitulah. Ulama teh diangkat sangat tinggi, kemudian guru agama gajinya paling besar, kemudian jaminan sosial paling baik. Tapi tidak bisa tidak gitu. Kayak ijtihad fikihna dipangaruhan ku. Ijtihad fikihna dipangaruhan ku nu gajina langsung teu langsung. Sok bapak jadi ulama di Arab Saudi wani ngalawan pamarentah. Pada hirup digaji ke pemerintah, dimuliakan, diberi fasilitas pemerintah kan. Mata seueur paham bener orang jantai senang eta. Lantaran ulama Saudi nangto dipengaruhi ke politik pemerintahan. Bade langsung kan gitu. Tiga bapak we nabi kehadian. Nah biasa bentes nyarios kan manusiawi. Manusiawi juga. Mata di Arab Saudi mah demo teh haram. Katana ka urang kelompok-kelompok nu sakola anti ditu di dieu teu kersakeun haram sabab guruna ngaharam perkawin demo dah haram demo teh haram saur ulama Saudi mah gitu nah tangkes urang biasa pertimbangan nah begitu ini manusiawi ulama di setiap tempat ijtihadna dipangaruhan ku motif politik salami terikat dengan seperti itu. Sanaos Gus Abdul Rahman mah kami demikian beliau tidak mau menerima bantuan. Sanesnya kan otomatis ya tadi manusiawi mun terpengaruh. Jadi kan jadi beban gitu. Berarti beliau tidak ingin jadi beban. Nah seperti itu. Eta didikan anu kapungkur jaga jarak sareng pemerintahan, sareng sultan lantaran tadi teh pilihan ijtihad bakal dipangaruhan henteu naon ngahaja teu ngahaja bakal dipangaruhan gitu. Nah itu berarti beliau jaga jarak. Jadi kesimpulanna ijtihad ulama dipengaruhi ku yang berkuasa kalau mereka terjebak atau masuk ke dalam wilayah kekuasaan. Ieu di pidama di PKW ku ulama-ulama Yahudi, ulama-ulama Nasrani ngarobi Alkitab itu seperti itu. Maka ruksakna agama lantaran di ruksak ku fatwa-fatwa ulama anu menguntungkan kamu ngahaja. Tadi sebenarnya ngadegi-ngadegikeun orientalis teh alat gitu. Pemerintah dari maksud konsultan kumaha sangkan kebijakan itu mengamankan dari mayoritas rakyatnya, maka nama konsultan menjadi konsultan pada orientalis. Nah aja nama tasrobi sana polanya apa aja nama sana orientalis tapi westernis aja nama
Bagelama orang-orang luar Islam diajar Islam, tuluy jadi penasihat. Ayeuna mah lain anak muda Islam disalakolakeun di sekolah-sekolah yang berkurikulum barat. Nah, mereka datang membawa pikiran-pikiran barat. Ayeuna mah eta nu dipayunan ku urang sadaya teh. Jadi kesimpulan anak nyapalakeun putra sakedahna teu cekap ku kurikulum pamarentah. Kada ada tambahan, gitu. Kada ada tambahan pemikiran anu menyeimbangkan. Lantaran sifatnya itu ya, setiap yang berkepentingan menganggap itu adalah media untuk itu. Wa yaquluna sami'na wa asaina, marana nyarita sami'na kuring nguping, wa asaina tapi kuring moal ngagugu itu rek maksiat rek nolak. Fahum yaquluna qaulan masmu'an samina tsumma yaquluna fi anfusihim inna asaina. Itu maksudna mah tadi kadalpun inna samina kemudian inna asaina tadi kecap tadi kadalkeun asaina mah dina hate. Jadi maksudnya kecapna samina tapi hatena asoina gitu. Wa qalum samina wa asoina fa fi niyatihim asoina, ngadakeunana samina niatna asoina gitu. Idan fa qalum samina yani sima udunin faqat. Jadi samina teh nu ka kuping pecepil wungkul samina teh. Tadina bahasa urang mah aya gitu. Rupikeun ngabedakeun samina sareng atona. Dina bahasa urang kadang-kadang susah gitu. Aya nguping, aya ngupingkeun, aya ngupingkeun pan kitu dina bahasa urang oge. Aya hearing, aya listening. Hearing mendengar dengan telinga, listening menyimak, belajar gitu. Beda sareng hearing sareng listening. Seperti talking sareng speaking. Talking bicara, speaking bicara. Nah, beda nah. Seperti itu. Kalau talking coba dengan lidah, dengan bibir. Tapi speaking bicara dengan hati, dengan komunikasi. Jadi ayah talking, ayah speaking, ayah hearing, ayah listening. Maka sami'an di sini cuma hearing. Sami'na yakni sima udhun faqat, hanya pendengaran telinga saja. Inama asoina fa'iyatuni asoina taklifah. Kuring teh ngadengikeun tapi karena parentah mah rek ngabantah gitu. Kuring ngupingkeun tapi karena parentah mah rek ngabantah. Kemudian wasma ghairu musmain. Kadang nama wasma wang dona kadang nama tapi wasma ghairu musmain. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa alladzi yusmikum. Rasul ku arajeun hayang didengikeun teh. Bidalil di hayang ngupingkeun teh. Bidalilin anakum kuntum sami'na. Ka urang Yahudi Allah da dawuh nalika adanya nyarita kupingkeun abdi sadaya. Wa madza turiduna biqaulikum isma. Jadi naon kahayang anjeun tina kecap dikedakeun isma dengikeun teh. Hal tatlubuna an yasma minkum di anau yaqulu kalaman la yujibuhum fasatarduna alaih. Bawa cenah macik bahasa urang anjeun hayang didengikeun teh lantaran anjeun teh nyaritakeun omongan nu bener maksudna rek dibantah ku anjeun sorangan. Mata kecapna teh sami'na abdi sadaya nguping gitu karena mah kupingkeun abdi bade taat karena pas begitu jadi jadinya sami'na wa asaina atau nabi tadi disebutkan abdi
kuping abdi isma ghairu musma'in, isma ghairu musma'in. Kupingkeun abdi tapi anjeun bukan moal di kuping. Au antum turiduna istikhdama kalimatan tahtamilu wujuhan akhar fatuqallabunaha ila ma'anin la yaliku. Atanapi anjeun berkehendak pikeun ngagunakeun kalimat yang bermakna banyak beberapa arah, kemudian anjeun menggunakan makna yang lain pikeun makna-makna yang tidak layak gitu. Ngagunakeun kecap-kecap no bermakna ganda, ngagunakeun kecap anu tidak layak. Tadi teh sami'na wa asoina isma la musma'un. Eta kecap-kecap anu biasana digunakeun pikeun maksud sae, tapi lantaran menang maknana dua dianggokeun dina digunakeun makna awalna roina biasa tina roiyah biasa kedina ruuna diartoskeun ruuna dina mana baikna riksa abdi menjadi tolol gitu, menjadi bodoh. Ruunah mah bodoh. Sapertos sami'na dina hatena asoina. Atanapi isma ari isma kupingkeun meureunnan ayana bade dirugikeun tapi sanes kupingkeun tapi anjeun lain jalama nu di kuping. Kasih bulanana mereka menggunakan kata-kata yang bermakna lebih dari satu, kemudian digunakan makna buruknya, digunakan makna awalnya. Maka hati-hatilah berbicara dengan orang Yahudi, berhati-hatilah bicara dengan orang-orang yang memusuhi Islam. Sabab biasana omongan ada jadi 3HD padahal niatna goreng, bahkan kecap-kecap no hade dimaknai jadi goreng, niatna goreng. Kemudian anu tadi dugikeun walakin la'anamullahu bi kufrihim, tapi maranehna dilaknat ku Allah lantaran kakufuranana, wala yu'minuna illa qalila, maranehna teu iman kajaba saeutik. Tadi diingatkeun wasa'ata tasma'u nafyun nafiya hadisin la yu'minuna tumayati istisna illa fa huwa yusabbitu ba'dal hadas. Jantan istisna teh aya dua, istisna tina isbat jantan nafi, istisna nafi tina nafi jantan isbat. La ilaha kitabna nafi, la ilaha illa tanafi Allah. Lantaran awana nafi yaitu isbat. Bentar sareng wal asri innal insana lafi husrin illa ladina amanu. Ya awana isbat. Isbatnya menetapkan, nafi menidakkan. Tiasa la, tiasa ma, isbatnya nafi menidakkan, negatif. Kalau ada istisna setelah negatif berarti positif. Kalau ada istisna setelah positif maknanya negatif gitu. La ilaha illallah menetapkan Allah satu-satunya gitu. Jadi sana istisna dalam arti yang sering kita dengar, la ilaha illallah mah istisnana isbat menetapkan tidak ada Tuhan selain Allah. Inna insana lafi husrin illa ladina amanu. Nerangkeun naon? Sesungguhnya manusia dalam kerugian kecuali orang yang beriman. Nerangkeun naon? Terugina jami iman. Gitu. Terugina jami iman. Dina isbat nanti ada istisna dari isbat dan nafi terugina jami mukmin. La ilaha illallah Allah hanya satu-satunya isbat gitu. Satu-satunya pangeran Allah. Isbat satu-satunya pangeran Allah. Ya jamimin terugi jami iman. Non margina lantaran la ilaha illallah mah nafi, setelah itu ada ilah.
istisna. Istisna setelah nafi adalah isbat. Istisna dari isbat adalah nafi. Gitu. Innal insana lafi usrin illa ladina menerangkeun narongan terugina nafi. Terugina jami mukmin. La ilallah satu-satunya Tuhan adalah Allah. Teu aya pangeran iwati Allah. Kita tina susunan kecapna. Jadi aya nafi kemudian ada istisna maka isbat. Mun sate acan istisna teh isbat maka di dituna nafi. Walakin la'anamullahu fala yu'minuna ila qalila. Teu iman kajaba saeutik. Teu iman kajaba saeutik. Naon saeutik teh? Imana. Teu iman kajaba saeutik. Saeutik imana, ngan saeutik imana. Ternyata mana yang pertama. Kemudian mana yang berikutnya? Lantaran sate acana menerangkan kelompok jami-jami Yahudi yang mereka jumlahnya banyak, ila qalilan mananya di antara mereka ada juga yang iman walaupun sedikit gitu. Jadi kahiji imana saeutik, anu kadua nu imana saeutik. Kanggo nu kadua mah rupina teu aya bahaya. Lantaran kenyataan seperti itu, gak bedakeun mana iman henteu. Nu bahaya mah nu iman saeutik. Nu bahayana imanna saeutik. Karena Islam teh iman wawarehan. Aya nu iman, aya nu henteu karena syariat Islam teh malah lolobana teh iman, imanangan saeutik. Satuju karena syariat Islam. Sadayana tanu abad mah ieu. Sakadana iman kana Al-Qur'an teh kafa gitu, kadah menyeluruh. Ieu mah lain tebih tina menyeluruh. Naon margina sahabat beda imanna kan saeutik. Dipilih anu mentingkeun kepentinganana, tapi hal yang lainnya dihindari, dibantah. Tentang sejarah kelam di Yahudi sareng Nasrani semoga tidak terulang di dalam Islam. Naon sejarah kelam dina Yahudi sareng Nasrani berubahnya agama secara total. Tauhid naroba, syariat naroba, halal-halam naroba. Itu kan tragedi. Naon sababna? Para ulama nutur-nutur ka hayang penguasa. Itu sabab nama itu. Pertanyaan bisakah Islam bernasib seperti itu? Bisa saja kalau para ulamanya terjebak Rasulullah tadi teh mereka jadi pengabsah tindakan para penguasa dengan cara bagaimana? Agama dicomotan anu penting nawungkul nu akur sareng tujuan nu aya nu sanesna disisihkan. Itu dimaksud la yu'minuna illa qalila, teu ngimankeun Islam kajaba ngan saeutik tina syariat Islam yang mereka imani. Itu makna yang pertama. Tiasa oge secara makna umum nu sering kurang kakuping di antara Yahudi jeung Nasrani aya nu iman ngan saeutik cuma 1-2 orang saja. Tapi mayoritas menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal sate acana maranehna menjanjikan malah mengancam orang Arab Madinah berkaitan dengan datangan Nabi yang terakhir. Tapi nalika sumping mereka tolak. Mayoritas menolak. Nah, ilah qalila kada basa kedik. Contohna Abdullah bin Salam dia masuk Islam. Paling-paling 2 atau 3, tidak banyak Yahudi yang masuk Islam walaupun tidak ada sama sekali tidak ada. Itu maksudnya ilah qalilan. Tidak sama sekali tidak ada ayat tapi ngan saeutik. Jadi kajabangan saeutik teh tiasa janten atau napi makna pertama iman ngan saeutik. Itu yang berbahaya. Itu karena agama iman saeutik. Bapak-bapak
cinta ka bojo cinta saeutik daekeun moal ari kagungan pasangan nu membahagiakan teh sanes boga pasangan sempurna. Bahagia bukan punya pasangan sempurna. Bahagia adalah mencintai pasangan dengan sempurna. Bahagia bukan mendapatkan pasangan sempurna. Bahagia mencintai pasangan dengan sempurna. Rumah tangga baik sebatas itu. Mentek itu gelisah. Seperti itu keberagaman orang sadaya. Lamun iman sabeula sapotong komo lolobana. Teu iman nangan saeutik ya pasti we sapertos bencana nu tumiba ka ahlul kitab. Eta margina riungan ieu naon margina diparinan janji disaksikan ku para malaikat dihujanan rahmat Allah dilungsuran katentraman nu kaopat disebat-sebat ka para malaikat urang insyaallah. Naon margina lantaran eta mun agama teh diraksa diriksa seperti yang terjadi itu. Mana kasusna Yahudi sareng Nasrani. Sakitu nu kahaturkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.